irung beki bekah bae di maskeran. Cuman ayeuna kudu di imah ulah bijil semprot poyankeun labatan manuk bae. Marana eta. Ya pada jalan-jalan. Aduh. Jalan-jalan. Oh, Pan. Keur corona jalan-jalan ka mana? Pan bosan di umi bae ya teh. Geus sakieu keur lockdown aku pamarentah ditah cicing di imah. Hayang jalan-jalan. Nu penting mah teka kota, Kang. Ayeuna mah di kota di kampung sarua bae. Kitu. Keur eta. Gawat, ayo nama gawat. Aduh, sararieun. Ayo Akang keur naon di dieu? Heuh, Kang, keur naon? Kapanasan kieu. Akang mah keur moyan, yeuh. Siap masker yeuh, naban hidung lu beki bekah bae yeuh. Pengek. Pan ieu geus jam 10 penyatitah moyan. Puguh ieu teh geus baringung. Di imah geus eueuh naon, Kang. Usah geus beki hese, kumaha lamun iya di lockdown gitu. Ya aku mah cek Akang. Ah, gampang di lockdown mah. Akang mete barinjan. Beas aya, endog aya, lauk aya, sayur buah aya. Wow. Kan hiji nu can aya. Naon eta Kang? Duit jeung meuli na. Aduh. Masker. Irung beki. Lihat ke kamera tuh. Duit kamera rolling action non.